Dina pangaosan ieu insyaallah urang ngabahas tentang muamalah. Tapi karena temana saur di DKM pengusaha muslim yang tangguh. Dina sejarah kehidupan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usia 25 tahun Rasul Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam parantos tiasa masihan mas kawin, masihan mahar ka Siti Khadijah sebanyak 600 juta mun diartoskeun. Syarat penjual dan pembeli. Syarat pedagang dan pembeli. Dina syaratna teh aya syarat Islam, Pak. Janten ical galeus sareng non muslim ge sah biasa. Asal hiji berakal. Nu kadua balik. Yang ketiga tidak ada paksaan. Nu kaopat ijab sinareng qabul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarna bil muamalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradim minkum. Hadirin jamaah pengawasan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina pangaosan ieu insyaallah urang ngabahas tentang muamalah. Tapi karena temana saur di DKM pengusaha muslim yang tangguh. Supados rada keren judulna. Bapak-bapak terang ka Kangjeng Nabi teu, Pak? Terang ka Kangjeng Nabi, saha Nabi urang teh? Nyata Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi Muhammad itu adalah sosok manusia yang sempurna dan manusia yang paling paripurna. Picontoeun urang sadayana. Anu usaha contohna Kangjeng Nabi, pamimpin contohna Kangjeng Nabi, anu sok resep ngaji contohna Kangjeng Nabi, nu sok ngajar ngaji contohna Kangjeng Nabi. Nah cenah aya bahwa Kangjeng Nabi teh contoheun pikeun jalmi-jalmi sok arusaha, Pak? Aya henteu? Subhanallah. Dina sejarah kehidupan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi Muhammad anjeunna ti yuswa 8 warsih dugi ka yuswa 12 warsih. Anjeunna teh nampi ngangon doma, Pak, titipan doma ti orang-orang Quraisy waktu harita. Tuh. Sehingga karena kejujuran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah diberi gelar satu acan diangkat janten Nabi, janten Rasul, Al-Amin, orang yang terpercaya. Rasul mah yuswa 8 warsih dugi ka yuswa 12 warsih teh tos ngangon doma beurna. Kinten-kinten murang kalih ayeuna kersaeun henteu, Pak? Kersaeun henteu? Tuh, Rasul mah usia 8 tahun sudah mengembala kambing. Kambingnya bukan hanya satu, banyak Rasul mah. Bukan hanya kambing milik Rasul, tapi milik-milik orang Quraisy juga dititipkan kepada Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabayang usia 8 tahun. Berarti Rasul adalah sosok manusia yang mandiri, yang ulet, yang rajin, yang terpercaya. Naon margina? Margi Kangjeng Nabi nampi titipan ti orang-orang Quraisy waktu harita pikeun menitipkan domba diasuh diurus ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ti yuswa 12 warsih Rasul ngiring dagang. Ngiring icalan, Pak. Di dia murang kali bapak-bapak, ibu-ibu. Nya 12 warsih sok tos icalan teu acan. Icalan teu acan. Mental Kangjeng Nabi dari usia 8 sampai 12 tahun sudah terbangun. Naon kemandirian, rajin, ulet gitu kan, terpercaya.
Akhirnya ketika Rasul usia 12 tahun ngiring dagang sareng saha pamanna nyaeta Abu Thalib. Bapak-bapak murang kali Yusua 12 tahun terus diajar icalan teu acan. Terus diajar icalan teu acan. 12 tahun mah berarti usia kelas genep SD. Tuh, ketika bapak-bapak mengajarkan anak-anak untuk berdagang pada usia 12 tahun, subhanallah, berarti itu mencontoh Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam untuk terlatih mah Pak, isin teh, era teh, gengsi teh, tuh dicontohan Kangjeng Nabi urang sadayana usia 12 tahun tos berdagang. Ngiring dagang Pak, sasarengan sareng Abu Thalib kawit nama, subhanallahnya dagang ka Syam gitu kan. Sehingga bulan lagi bulan Safar, namina Safar teh kosong. Jadi ketika bulan Safar, bangsa Arab waktu sarita kosong teu aya di daerahna, naon keluar ari calan. Ari urang di calan di mana Pak? Di calan di mana Pak? Di pasarnya, caket tuh. Waktu sarita Kangjeng Nabi mah keluar di Mekah. Kamana icalan ka negara Syam pada usia 12 tahun. Hari tama jalan Pak, anu gaduh kuda, anu gaduh onta tuh. Terlatih Kangjeng Nabi usia 12 tahun sudah belajar berdagang. Sampai Yusua sabaraha warsih, sampai usia Kangjeng Nabi Muhammad mencapai usia 25 tahun. Asalna ngiring dagang Kangjeng Nabi sareng pamana. Parantosna kitu Kangjeng Nabi mandiri dalam artian langsung anjeunna henteu mangicalkeun tapi dagang nyalira, langsung nyanak ti Siti Khadijah. Sampai-sampai Siti Khadijah lamun dina muamalah atau nabi ekonomi Islam itu memberikan qirad kepada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memberikan modal kepada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mendagangkan dagangannya Siti Khadijah. Berarti Rasul dilatih menjadi seorang pedagang, menjadi seorang pengusaha dari usia 12 tahun sampai usia 25 tahun. Diangkat janten Nabi, janten Rasul teu acan. Yusua Kangjeng Nabi diangkat janten Nabi, janten Rasul Yusua sabaraha Pak? Yusua 40. Alhamdulillah pinter tuh aya murang kalih nu sok hadir di majelis ta'lim mah. Eta Kangjeng Nabi dari usia 12 tahun sampai usia 25 tahun Rasul merupakan seorang pedagang, pengusaha Pak. Sabaraha tahun berarti 13 tahun Rasul berdagang. Subhanallah, sampai fantastis. Fantastis tidak? Ketika Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikah sareng Siti Khadijah radhiyallahu anha, Rasul masihan mahar ka Siti Khadijah 20 bakrah. Ai bakrah teh naon Pak? Bakrah teh naon Pak? Jadi mas kawin maharna Rasul ka Siti Khadijah teh 20 onta bakrah. 20 onta ngora anu danten keneh. Lamun diartoskeun pangaos onta bakroh, onta anu masih muda nu danten ku ayeuna pangaosna 30 juta hijina. 30 juta dikali 20 berarti sabaraha Pak? Mun diartoskeun 600 juta. Usia 25 tahun Rasul Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam parantos tiasa masihan mas kawin, masihan mahar ka Siti Khadijah sebanyak 600 juta mun diartoskeun. Fantastis tidak? Berarti Rasul waktu harita sukses. Artosna langkung bisa kitu berarti karena keberhasilan usaha Kangjeng Nabi. Walaupun dina hadis Rasul nerangkeun khairuhunna aisaruhunna shadaqan. Sebaik-baiknya perempuan itu adalah yang paling mudah maharnya. Jadi anu gampang mas kawina nu namina istri mah. Jadi meureunna teu memberatkan gitu kan. Tapi walaupun Rasul mengeluarkan statement hadis seperti itu, tapi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan contoh. Masihan contoh orang
umatna ka umatna anjeunna ketika nikah dengan Siti Khadijah mengeluarkan mahar atanapi mas kawin 20 onta yang masih muda, onta danten, lamun diartoskeun eta onta pangosijina 30 juta, berarti Rasul memberikan mahar kepada Siti Khadijah itu sebesar 600 juta. Subhanallah. Berarti sukses gak Rasul waktu sarita? Sukses gitu kan. Siti Khadijah oge kitu sami gitu kan. Seorang saudagar besar sanesa Mekah tapi sa jazirah Arab, sa Indonesia lamun ayeuna. Subhanallah, tapi hartanya ketika diangkat janten Nabi janten Rasul seep dianggap berdakwah berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sanyanya Allah tidak akan merubah suatu kaum sehingga kaum itu mau merubahnya sendiri. Abdi mah da pasrah we bade kumaha-kumaha ge. Ieu mah takdir bari can usaha. Abdi mah pasrah we da ieu mah takdir ti Allah, nya takdir ti Allah tapi kedah usaha. Nah, ketika bapak hoyong gaduh artos anu seueur tapi teu usaha kinten-kinten eta artos dongkap moal. Dongkap moal. Moal. Ayeuna bapak teu damang. Hoyong damang teu. Wios beda takdir ti Allah. Saur Allah geringnya gering, saur Allah cagernya cager. Tapi itu berobat. Kinten-kinten cager moal. Cager moal. Moal. Matak cek Allah, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak akan merubah suatu kaum sehingga kaum itu mau merubahnya sendiri. Hoyong gaduh artos berarti usaha. Damel, bekerja keras, naon we pada malana mah gitu kan. Ketika kerja berarti kinten-kinten aya bapak we nu di pasar. Lamun misalkan bapak ieu nu di pasar dongkapna hoyong gaduh artos teh, berarti kedah seueur anu meser. Ayeuna asal dagang we dongkap ka pasar nu sanes mah ti subuh malahan mah nya tos dadasar. Bapak mah jam 8 karek dadasar cik kinten-kinten kenging artosna anu mana tah Pak? Anu seueur kenging artosna anu mana? Anu ti subuhnya. Nu ti subuh gitu kan. Ieu mah ti jam ti subuh, anu ieu mah ti jam 8 tapi beberesna mah sareng. Berarti otomatis tah anu bakal kenging pelanggan, anu seueur meser berarti anu ti subuh. Eta teh usaha sanes. Ti saha eta? Ti jiwa urang berarti kan. Nah, urang dibahas ayeuna nyata berhubungan dengan urang sadidinten nyata fikih muamalah. Naon hartosna muamalah teh? Muamalah teh nyata nyanak hiji manfaat tina hiji barang atau hiji benda dengan cara-cara yang sudah ditentukan oleh hukum syara. Nyata jual beli teh apa? Dalilna mana? Dalilna dina Al-Qur'an surah Al-Baqarah, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili. Janganlah kalian semua memakan harta di antara kalian semua bil batili dengan cara yang batil, kecuali dengan cara perniagaan perdagangan. Tadina ieu teh dina isal galeh aya syaratna Pak. Isal galeh aya syaratna teu Pak? Aya syaratna teu? Aya Pak syaratna Pak. Syarat penjual dan pembeli. Syarat pedagang dan pembeli. Hiji kedah naon? Kedah naon? Tes terang teu acan Pak. Tes teu acan, Bapak rata-rata icalan teu? Icalan teu? Icalan nya banyak. Walaupun orang teu icalan, abdi mah da teu icalan Pak Ustad, tapi sok janten nu meser tara. Oh sok kan. Abdi Bapak misalkan janten tukang dagang, otomatis posisinya sebagai penjual. Abdi mah teu dagang, tapi osok meser makan, berarti sebagai pembeli. Eta aya syaratna, penjual dan pembeli ada syaratna. Walaupun ayeuna misalkan Bapak abdi mah pedagang, tapi kan lamun misalkan hoyong nyetok barang meser henteu. Meser deui kan, otomatis
Pada waktu itu Bapak pedagang, tapi pada posisi yang lain Bapak juga bisa menjadi posisi seorang pembeli. Dina hukum fikih muamalah, syarat seorang pedagang dan pembeli hiji nyaeta kedah naon Pak? Kedah naon? Ijab kabul mah terakhir eta mah. Hiji kedah berakal Pak. Berakal. Kedua akal. Lamun misalkan anu ilang akal, anu gelo lah gitu kan. Kinten-kintenna kumaha ta Pak? Sok meser tara. Tara kan? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mang bade meser ieu karena naon? Karena eta teh gaduh akal. Ketika ical galeuh seung anu gelo punten nya, anu banjunun saha henteu? Ayeuna anu meserna gelo gitu kan. Nu meserna aya nu ngicalna cager gitu kan. Naon margina disyaratkeun pedagang sareng pembeli gedah gaduh akal. Tiasa wae kan aya nu gelo mah da teu apaleun ilang akalna. Teu gaduh hitung-hitungan. Misalkan gaduh bumi, pangawas bumina teh 100 juta. Sabab ku teu gaduh akal teh Kang, abdi gical bumi tah hegwe 10.000 lah gitu kan. Batak syarat pedagang sareng pembeli hiji kedah gaduh akal. Nu kadua balik. Kedah balik Pak. Balik. Ayeuna mun murang kali sah teu ical galeuh. Murang kali menurut sebagian ulama sah seorang anak-anak jual beli cuman pada benda-benda yang kecil gitu kan nilaina. Ari benda-benda anu aragung mah sifatna eta henteu sah, tetep kedah balik. Naon margina? Margi can panceg pemikiranana. Katilu ical galeuh teh syaratna naon? Tidak dalam paksaan. Tidak ada dalam paksaan. Saur Kangjeng Nabi, innamal bai'u antaradin. Saenyana jual beli itu suka sama suka. Kumaha lamun misalkan kieu karena paksaan, jang jual tah eta, lamun teu dijual bakal anu diancam. Saha teu ical galeuhna Pak? Menurut hukum fikih muamalah eta ical galeuh anu dalam keadaan paksaan itu tidak sah. Nu terakhir nya eta ijab dan kabul. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, eta syarat pedagang sareng pembeli. Ayeuna aya syarat barang yang diperjualbelikan. Bade naros ka Bapak, lamun ngical homer halal teu? Homer arak, Bapak ngical arak halal teu? Tuh kan. Alhamdulillah naon margina tos terang hukumna. Barang anu dijual belikeun teh kedah aya syaratna. Naon syaratna? Hiji barangna teh kedah suci Pak. Berarti ketika barangna henteu suci berarti ical galeuhna oge henteu sah. Nu kadua, barang anu diical teh kedah naon? Kedah anu tiasa diserah terimakeun, diserahkeun. Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam melarang jual beli anu mengandung unsur tipu. Kedah dibuka heula Pak, tuh eta jual beli. Teras anu katilu, barang anu diperjualbelikeun teh kedah milik. Milik saha? Milik penjual. Ayeuna ngical barang batur sah henteu Pak? Sah henteu? Mang, eta motor rek diical ah. Teu nya eta badah motor tetangga gitu kan. Motor tetangga. Eta barang teh kedah naon? Kedah milik si penjual. Kesimpulanana ye, alhamdulillah urang sadayana pasti posisina penjual sareng pembeli. Syaratna tadi penjual sareng pembeli teh naon Pak? Hiji dina syaratna teh aya syarat Islam Pak. Janten ical galeuh sareng non muslim ge sah biasa. Asal hiji berakal. Nu kadua
balik. Yang ketiga, tidak ada paksaan. Nu kaopat ijab sinareng qabul. Ari kapungkur mah beureun ijab qabul teh nyangakeun barangna nampi tosna. Da ayeuna mah tos canggih, Pak. Bapak lebet weh ka supermarket. Aya bahasa kitu teu? Neng nyangakeun artosna nya nampi barangna kitu henteu? Ayeuna pantes canggih naon ada bukti struk gitu. Kahiji urang mencontoh kepada Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjadikan anak-anak kita pribadi-pribadi yang mandiri, untuk menjadi orang yang sukses dunia dan akhirat. Bagaimana supaya sukses? Hayang sukses tuh Bapak. Yang sukses tuh. Ieu mah sanes kitab, tapi menurut seorang entrepreneur, kesuksesan itu akan didapat ketika satu punya targetan dalam hidup. Gaduh target. Saya target icalan hari ini harus laku sekian box gitu kan. Sekian kilo itu adalah target. Ketika ada targetan, kita akan yakin bermunajat kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sambil kita berusaha berikhtiar yang maksimal. Kerja keras, kerja cerdas, dan kerja ikhlas untuk mencapai target. Ketika sudah ada targetan, maka yang kedua otomatis ada hasilnya banyak. Dikumahakeun, ditabung ke. Ada target, sesudah ada target akan ada kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas sambil bermunajat kepada Allah. Yang kedua, ketika sudah ada hasil, maka jangan lupa nabung. Dan yang terakhir adalah kita punya passive income. Passive income itu naon, Pak? Investasi pinter. Walaupun Bapak henteu damel gitu kan, tapi karena punya passive income ada penghasilan yang mengalir, Pak. Bermuamalah ical galeh kedah sesuai dengan aturan-aturan Islam. Supados naon? Supados barokah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Di dunia urang bahagia, di akhirat masuk surga. Amin ya, mudah-mudahan we timana rezeki mah. Sakitu nu kapihatur, mudah-mudahan aya manfaatna. Hatur nuhun kana segala perhatosanana, nyuhunkeun dihapunten tina samudaya kalepatanana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.